Bismillah dikawitan Allah anu sifat Rahman. Ieu nadom singkat pisan nasehat ka ihwan-ihwan. Hayu batur geura siap menghirup ulah hilap. Lobakeun amal ibadah bekal jaga di akhirat. Maot teh geus nunggu-nunggu datangna sawaktu-waktu. Bari henteu ngetuk pintu ngadadak teu mere waktu. Di mana ajal geus datang moal bisa diperpanjang. Sanajan sadetik pisan teu bisa ditambahan. Terajah terakyat terang dan tepangkat. Kabeh oge pasti maot sanajan nabi ge wafat. Ari nyawa sareng badan tiba heula babarengan. Datang waktu perpisahan teu bisa dihalangan. Di waktu sakarat datang hate pinuh ku karingrang. Napas maju kana beuheung hate pinuh ku kageung. Di waktu urang sakarat tunggu ku malaikat. Nyawa maju mapai urat are kamananya lumpat. Napas anu panganggesan kaluar ti badan urang. Bari nanang karah bengkang badan ukur tinggal tulang. Datang ajal kudu pindah ka alam barzah teh hijrah. Waktu ninggalkeun dunya menuju ke alam baqo. Harta banda teu dibawa, duit dolar sawah lega. Menang ngumpulkeun baheula bari makekeun tenaga. Usaha mati-matian bari ngarumpak larangan. Harta jadi kesombongan
ngahina ka babaturan nepi ka poho salatna kana sibuk usahana nepi ka poho jakatna bakatingku sarakahna ibadah kapopohokeun henteu ingat ka kuburan ibadah teu dilakonan mudang kana kadunyaan ari geus ngaler yang hareup di tengah imas didekep ari geus baeud nang karak anggotan teu gerak akhirna datang pasaran akhir tutumpakan urang kendaraan Bani Insan menuju ke alam liar sawah lega mobil sedan Mas Intan jeung berlian segala rupa pakaian ngan tinggal boehna pisan bermacam-macam pakaian dibeli keur kakayaan alat-alat kecantikan menang meuli mamahalan di alam dunia tinggalin teka bawa ke kuburan jadi milik ahli waris si mait batinggal leungis ki gedean jakalna di dunia kedul amalna hirup di alam dunia jongjon ngagaya gawe hadis Nabi tos nerangkeun di dunia teh pangumbaraan nah atuh kangenahan henteu taat ka pangeran di mana ajal geus datang kacidahan jakal pisan hate pinuh ku kakeung dibarengan ku kasieun dina poe panganggesan urang ti dunia pamitan liang kubur geus nungguan jasad urang diasupkeun ki deukeut beuki deukeut pisan kana liang sempit
kana liang sempit pisan henteu aya nu nyaangan atuh bubuh kapoekan poek rupek henteu geunah ngarumasana moal salah biasa di kasur endah ayeuna kasurna taneuh babaturan jeung kenalan sobat sombat handa tolan tayan anu ngabaturan kuburan teh sorangan mana harta banda urang nu dialep peuting weurang mana anu rek ngabelaan naha diantep kaula kacida teh hanjakalna henteu amal di dunyana sing horeng nu manfaatna loba amal ibadahna nurutkeun hawa nafsuna dugi ka akhir hayatna kadul taat di dunya ayeuna kari susahna bongan melit baretona ka ulama teu nurut bongan bareto teu salat ka ulama henteu taat kadung teh karasana maneh teu daek ngajina ayeuna geura rasakeun ajab kubur jeung siksaan bari jawab pertanyaan munkar nakir rek nyoala lamun teu bisa jawabna malaikat ngagebugna ku besi hurung panasna eta kitu siksaana anging jalma nu amalna loba taat di dunyana pasti senang di kuburna selamat di akhiratna caketan para ulama ulah jauh ti ulama anu jauh ti ulama bakal poekeun hatena buru-buru geura tobat masing ingat ka akhirat lobakeun mau sholawat supaya menang syafaat
dugi ka dia nasehat, mudah-mudahan manfaat ka ikhwan jeung ka sahabat, bakal jaga di akhirat, sabab di poe kiamat moal aya nu sapaat anging Nabi Muhammad anu ngabela ka umat. Nabi-nabi henteu bisa engke di akhirat jaga ngabela ka umat manusia, ngabela ka umat manusia angin khotimul anbiya.